sok enggak. Aa sarang teteh. Tapet. Rencangan pengantin sedayana sok marajeng. Regret atau tidak pamela guyu teh abdi mah. Sok sok. Pengantin anyar diuka rendeng menandang dan dirinceng-rinceng atau biasa dailah rana menanga goncat ku sarerea dina peting harita manehna kerbahagia tepat toel dede pisan asa dunia nuduaan dina peting harita manehna kerbahagia tepat toel dede pisan asa dunia nuduaan asa waraasnya dengan pangantin mugi janten keluarga nu sakinah mawadah warohmah amin teteh momo paminya werna seueur duh pokona mah aya kitu bu ajatna ieu teh ahli warisna raya kitu pendek aya kitu ieu teh aya panganten anyar diuk ngarendeng menang dangdan direnceng-renceng atos biasa dailah rana menang agonjak kusarerea aya aya dina peting harita manehna keur bahagia tepat toel dede pisan asa dunia nuduaan dina peting harita manehna keur bahagia tepat toel dede pisan asa dunia nuduaan aya aa asik bali dia tah panganten pameget aya panganten pameget asik pari dia tah panganten pameget sok keras aye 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 ahli waris araya kok marajeng marajeng panganten anyar diuk ngarendeng menang dangdan direnceng-renceng atos biasa jailah harna menang agonjang kusarerea kali dia hadina peting harita manehna keur bahagia ada pakatan wela dede pisan asa dunia nuduaan dina peting harita manehna keur bahagia ada pakatan wela dede pisan asa dunia nuduaan teteh teh dewi sareng saha ieu panganten teh asik asik hei teka tingali punten ah asik GPS production hari pengantin anyar hai diuk narende renceng-renceng ayah-ayah atos biasa dailah harna anu pali dia menang agonja
terpisah asa dunia nuduan dina peting harita manehna atur bahagia tepak atau lari dede pisan asa dunia nuduan suka bunga panganten utus laksana rere dengan sabetan bari menyusahkan dia cita-cita dianggana dengini sabatina panganten utus laksana wah sokoyong enggal-enggal gera bubar tapi menta dihampura panganten anu bager sabab moal sacarita panganten nutus laksana oh sokoyong enggal-enggal gera bubar tarik se Jayan.